Ada ada permainan cacingnya permainan anak-anak. Baik. Kembali ada permainan. Jika nu bahagia ninggalin mama itu ti isuk jedul tapi kata ngari jeder meni eueuh kacapena. Majang bapak teh kitu we mah reneangan duit teh kuli. Palingan cek majang bapak entong sampai ke alamanku anak incu kuli di sawah. Capek meureun kitu. Barina ge urang ngembung kuli di sawah. Bisi syukur rombehan yang kekeongan. Amun rombehan nyamala ku atuh jadi pramugari teh. Sabab cek emak kita jadi pramugari wae keukeut. Yo unta, datang deui teh diondang ge. Putri bijuri sawah euy. Paling ge Putri geus modal di sawah. Harek dicebokan kumarane. Dia kurang dicebokan pakai daun pulus. Bujur maneh we ku urang dikeset pakai hinis daek teu. Bareng ada tertutup jelangkung. Duh ieu teh entok bingung puyang. Untuk tetangga ini tidak pusing dah kada we. Itu ah. Buset meni rajin pisan, kerengeuna rusak sia nyenyong sapu. Mana tas di mana? Tas di sawah, tas mendel genjer. Lain tas tempo anu ngarambet. Ya lain bari ngaragenjer, urang meuli 2000-an mah. Ya maaf kan dengan orang ngarate lah tuh. Ngejual genjer 2000-an kayak asup ke rumah sakit 200.000-an teko ratuh. Mana tas numpang ngarambet, mana rek diajar ngarambet lain. Lain orang tas diajar ngabota di mangsaen. Suwe dasar anak Mang Sueb. Jadi tuh ya budak rese sebel dah. Gimana? Saung butut. Masa orang disebut putri tas modal? Padahal mana putri tas ngarambetnya. Tak bisa wae maneh mah dasar hayam sayur. Daripada maneh hayam camani hideuk. Lagi sama aku mainan di spendul ya kayak cikrem tanpa naonan mana juga nu gelo borok kadue lain nu gelo borok urang anu gelo budug ya mana karena rawan orang belum gede dia pasti karena mau kurangnya di GR rasa cara bulan GR banget mana daripada icing wae di dia mending kadi suka pahaji keur bagi-bagi sembako emang aya acara naon pokoknya kadi itu bersih kabeakan. Bener tuh, soalnya kadi itu ada di tablet saya mah. Kayak membawa kurang mana gundulan. Kayak jadi cara gundul meren. Hayu tuh yuk langsung OTW bisa kabeakan. Puas. Puas kada bukan itu. Kada dia kali tidak. 5 minutes later. Duh, datang satu pura-pura pingsan. No. No.